Ya tuh tempo pamajikan batur mah mun salakina eudek digawe teh disun keningna lain aya mangaleos jeung ngaleos dek indit gawe teh. Lain teh hayang yang pemajikan anak kahiji jauh kaduan teh wau. Lain pamajikanna urang anu diciumna. Salah. Nanya Naon ibu? ari ibu jeung mantan-mantan aya geulisan saha? Gelisan ibu. Anu bener. Bener. Jawab anu jujur. Bener ibu. Anu. Ibu gelisan ibu. Pokoknya mah jawab nu bener. Ibu jeung mantan-mantan aya geulisan saha? Jujur. Sosok guru jujur. Gelisan mantan ayah. Tuh kan, cek anu dibohong, mana emang geulisan mantan mah. Serba salah ngomong. Udah kemana ya ayah? Biasa bu, ulinya baru Oh, sih. Mereka kagoda kuranda. Ah, pakai jeung ditahan-tahan. Iya bau ha. Naon maneh? Ngaromongkeun salaki urang. Adek jabrig, adek kidong, adek goreng patut, adek tatoan. Kan bae, aing mah cinta. Nya ge salaki aing, kunying, hidung, bau, esrek. Nah, maneh make jeung riweuh. Ah, meureun ieu mah di dinya ngomongkeun lain batur ieu mah. Tips rumah tangga bahagia buat para istri. 1. Hargai suami. 2. Hormati suami. 3. Hargai suami sebagai kepala rumah tangga. Diam. 4. Hargai dia saat bicara. Bu, kata orang kalau perempuan mau dicandu itu calon ahli surga loh bu. Siapa yang ngomong? Kata orang. Siapa yang ngomong? Kata orang. Itu mah kata laki-laki yang genit kayak kamu. Cangkang cau di pulungan, cangkang lepek di picenan, ari hulu di tiungan, ari berewek di bikenan, ari berewek di bikenan. Gara-gara kebanyakan hutang, rumah tangganya berantakan. Sana sini cari pinjaman, bilang bayarnya minggu depan. Kalau lagi kumpul-kumpul, dia pamer uang. Pamer uang lagi uang hasil ngutang. Idi apa enaknya, setiap hari ditagih hutang. Salawe 25, nasaku di kodok-kodok. Awewe zaman ayeuna anyar wawu ngajak mondok. Anyar wawu ngajak mondok. Pohon tomat di tengah sawah, petik buah buat berlayar. Di sosmed terlihat mewah, tapi hutang lupa dibayar. Tapi hutang lupa dibayar. Loba duit mah loba dulur. Loba dulur. Eueuh duit kalalapur. Lain dulur da lain batur. Duit mah alalaku. Pohon tomat di tengah sawah, petik buah buat berlayar. Di sosmed terlihat mewah, tapi hutang lupa dibayar. Tapi hutang lupa dibayar. Salawe 25, nasaku di kodok-kodok. Awewe zaman ayeuna anyar wawu ngajak mondok. Anyar wawu ngajak mondok. Dong. 10 jadi 15 jumlah jadi salawe. 13 10, 13 kebeas, 13 salah.
Tukang kentang pergi berlayar, punya utang kagak mau bayar. Ke KUA bawa kue bolu, status WA jalan-jalan mulu, status WA jalan-jalan mulu. Perepet perepet jengkol, jajahean kadepet kokol, randa randu reregean, randa tepayu di lelewean, randa tepayu di lelewean. Dorok dok kerupuk kulit, ngajedok teboga duit, tali kolor tali kutang, teu bisa molor mikiran hutang, teu bisa molor mikiran hutang. Nini make cut brai ka jalan, dicarekan ku si aki ngalawan. Pais tutut pais keong, mobil butut ngagaleong. Icik rincang, salada gede bengketna, sidik pisan itu duda, da geuning gede awakna dor. Meuli kentang kaci parai, boga hutang geula balayar. Meuli sapi ka Majalaya, montong api-api can aya, montong api-api can aya. Meuli lontong kageria, hirup ulah loba gaya. Cabe rawit lada pisan, mun boga duit bayar sametan, mun boga duit bayar sametan. Aya roda ditanjakan, katinggang ku banggung jengkol, aya randa gogoakan, katinggang ku hulu kokol dor. Ya tuh tempok tetangga urang mah, si eta kamari meuli motor, si Neng kamari meuli kulkas, si ibu itu tuh nu di juru kamari meuli mobil. Ari ibu meuli naon? Ibu mah gampang atuh kari meuli obat penurun panas we atuh ame teu panasan ku batur. Duit kesini dong aku butuh duit. Bu kade rokok kopi. Heeh, nyata ya kita boga duit, ari kana rokok anak kopi inget ieu sapopoe teu ngarokok teu ngopi ge pingsan tuh tempok ieu cangcut pamajikan geus barelel tingali kutang geus barolong ieu da kumaha ieu. Aduh, ieu. Udang sare nu dicokot HP. Pamajikan dangdang geus geulis kieu nu ditempok mah HP. Ka modal-modal oge mah mawa HP. Duh, Bu, ieu teh nyeri awak teh Kita HP mencetan. Ya, tuh tempok pamajikan batur mah mun salakina eudek digawe teh disun keningna, lain aya mah ngaleos jeung ngaleos dek indit gawe teh. Lain teh hayang nyeum pamajikanana, ka hiji jauh, kaduan teh wau. Lain pamajikanna, urang anu diciumna. Salah.